Venom, dengekeun ieu. Ke maneh heueuh mun dibawa di kalapang aya jelema ngaliwat hareupeun irung maneh teu punten jebrod tubruk anjing ku sia cangkeng nepikeun kapotong. Heuh. Unggal jelema nu ngaliwat teu sopan hareupeun maneh teu nyebutin punten tubrukan kabehana. Terus ke maneh abus dibawa ka jero ka tengah lapang. Wasit kira-kira teu balik tubruk ku sia tuuran pikeun kapotong tuman heuh. Penonton kira-kira cara rengos ka jararo ngaharalangan maneh pan mundur maneh bakal maneh mah panjang mundurna samar ku sia tarang nepi ka bejad penontonna tuman heuh. Omat Nom. Dengekeun papatah ayah Nom nya. Heuh Nom. Kayak maneh geus panjang tanduk tah geus geus rengreng geus hade maneh kurang dibawa di ka lapangan omat papatah. Kira-kira penonton ngahalangan tubruk ku maneh tarang nepi ka bejad. Kira-kira wasit teu balik tubruk cok cokoran nepi ka potong. Kira-kira maneh keur cicingna pancuh aya jelema teu punten ka maneh ngaliwat kana cucungik maneh ka dieu tubruk ku maneh cangkengna nepikeun ka jingjet nya. Omat Nom kasep sing nurut ka ayahnya.